Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Ayo kanggo orang Sunda Jawa Barat sadayana, kurang memulai lagu Sunda karya almarhum Haji Darso. Mangga diantos joina. Khusus kanggo Kang Haji Bos Juragan Soleh. Mangga diaturan. Kemarin abdi biasa nyanyiana cengkokna diwakturan ku istri abdi. Delik manting tipeti kalayang ke kalayangan nian mula wasila keturna duka kamana dadali manting tipeti ngalayang ke di lemburan hati bingung kapi gandrung nu ilang kawas nu pundung memang bongana manehna kacidera semoga kadung segede gunung kumaha nyepi lampahan dadali kabawa angin tewasa nandangan lara tos tekadeng deui sorana boa-boa tapi palias teuing. Mantap, aduh suarana nyunda bisa. Oke, tehilap kanggo orang Purwakarta di download aplikasi Palala. Mungkin biasa dirinya ngobrol-ngobrol sama Kang Sule, artis-artis Indonesia. Udah di downloadnya Kang Sule. Biasa live nanti. Delik manting tipeti ngalayang ke pilemburan hati bingung kapi gandrung nu ilang kawas nu pundung Memang bungana manehna kacidara semoga kaduhung sagede gunung kumaha nyapi lampaheun dadali kabawa angin tewasa nandangan lara tos tekading deui sorana boa-boa tapi palias teuing dadali manting tipeting ngalayang ke kalayangan niangan nu lawas ilang
pisan sadayana terus deui matur nuhun aya pisan jadi ulah hilap di download balala aplikasi Sampurasun.